Amas dicangkeng karena terkembali ya tak mudah susah pesawat. Itu nasib aingnya kemari pun seger ke sawah kemarin nyeri cangkeng gara-gara budak eta itu doang gara baik memang kasih rumah mun aing geus boga Astrea aing bakal lecehkeun aing bakal digeber-geber dihareupeun manehna emang kudu ngenta ieu pemain kudu ngadoa musim bener cugan-cugan ge dijabah kumaha aing ya aman ya Allah ya Allah. Wah, kayak lo keras stres ya. Betul banget sih. Si lagunya tua aku yang baru nonton tim sih. Terus main cangkeng. Jangan lah. Lah aing lebih baik berdoa, suka berdoa aing diijabah ku Gusti Allah. Ya Allah. Abdi loba teh disiksa ya Allah. Sayang Astrea doang, sayang Astrea. Aduh ya Allah, ijabah ya Allah, ijabah doa abdi ya Allah. Urang ngenta kemak urang teu dibere, geus mama urang goreng, nya hideung, nya hirup deui eta mah urang. Kupelit-pelitin ya Allah. Coba tuh panggulukeun hatena ya Allah. Itu mamang kemarin untuk geber ku aing Kak. Wah, emang lah yang disincekan kemana? Hei, turun dulu ya. Kemarin lain bang air. Ngomong air kita boga Astrea, digeber-geber dihareupeun aing geus menjadi cangkeng deui. Aduh, aing geus maka siksa ieu hirup aing, geus mah tadi budak beredul doangan ngeganggu aing keur ngadoa. Ya Allah, sugan be ieu mah di ijabah. Eta anak aing, ku edan-edan teuing di hayang Astrea, ngadoa di hareupeun imah batur. Isin aing lah jadi masia. Tapi kerunya eta anak aing geus mah ka budak dipetakeun bae, dialaga bae hayang Astrea. Aduh, aing teraku kudu dibalikeun Astrea. Masih hargana aing boga kene ieu duit mah tuh 5 karung saberkok. Kalau beak teh ya. Mah aya naon? Ari kitu ti tadi emak di dinya bae, ngadenge acing keur ngadoa. Mah panggulikeun mah, please acing please. Demi alek acing mah demi alek. Mak todok aing balikeun sia Astrea. Jeung meuli telan ge harese. Geus mah bapak sia kos kitu doang gondil kemana-mana bae rieu aing. Bae kolot sia. Panggulikeun Astrea mah. Acing tadi diri bae ka budak mah iri acing mah harta mah panggulikeun mah. Geus lah, urang enta ka aing pusing aing. Siap, tak jadi malah, naon bajing. Lan ceceng. Edan. Wih, udah ceceng. Wih, kuaing dulu kuaing amun ketemu sia. Teh aku aing. Alam jadah doang we ka budak. Letik-letik kos kitu. Gabut amat aing di serangan be kos kieu. Lieu-lieu. Kepalanas poe kos kieu. Udahlah. Barinan budak, mana ayah be? Kamu nawah mah, kira kuna be? Ganggu dia di bae, nanti orang dipanas-panasin nih. Takut gimana? Bentuk motor Astrea ya? Intinya kompan, es lok-lok berlapan. Aduh, anak kayak apa ya dia yang motor Astrea? Mana yang kakak, mana? Oke, Mak. Ayo aku, kompan amat sih. Oh, maaf. Ayo, Mak. Anak lagi Astrea
Tah, ngaran Astrid ya nu koskio. Koskio gorengan. Bagus lah motor Astrid teh. Berapa duit, Mang? Murah. Berapa? Tengah jual sawah. Berapa? Habis murah. Berapa? Minggir. Ini tinggal pengarana saha? Awas coba ya. Awas coba. Sudah awas coba. Ini naonan coba kolot. Tapi udah kolot, udah kene baik kan orang. Kolot. Anjing, kapan ini kalau? Anjing. Oh ini mah, bang aja urus banget. Main rumah. Aduh. Tolong, boleh baik-baik senang. Jadi bengek yuk, nangguan di rumah orang lewat. Balap, kita rokok, montot rokok aja. Mau bisa. Nah, nih kan. Saya tinggiuk dirinya. Cakrau nih dirinya. Ini kebung-kebung wedan tadi. Ada ini wedan. Legenda. Ada juga. Itu tadi di mana? Tadi mama nayakin Astrea. Kita mana mau dulu? Bawa. Kapan rumah sudah? Kapan sudah? Ya. Dia juga hanya tabrak deh. Itu dia tabrak. Dia jadi kalau masak kita be. Apa? Dia. Awet. Jangan motor benar itu ya. Woi, lain coba motor aing. Ngaguling naon? Pan aing bari dulu tahu sih mana? Siro. Kita berangkat ayo. Aisyah naon goblok. Oleng ban sama oleng naik motor aing masih. Aguling sia terus gitu. Ayo ngobrolin ngerti tadi. Terus gitu yo. Kayaknya ya anak aing. Pani Astrea cek mamang nama sugan bedek. Aing ngabelaan jual tunggung aing itu. Aduh eta dasar budak. Astrea. Di Medan ada di Dubai. Siap. Tadi malu aing senya. Malu aing tadi. Aja enggak ninja. Ini tadi yang Astrea. Oh, mewek. Mak aing teh mewek Astrea. Bodo amat, bawa ka dieu. Bagus. Tanggung di dieu, berapa tak? Ganteng doang, sangat cengkeh. Bodo amat, boga aing mah. Ganteng doang teu mau rokok.